selawat kami, awali langkah Pak Berbagus, menyempurkan karya pendalam. Oh,
indah. Ibarat sumpingan mantu sanggakeun gunting kak mantu gunting iya Mang Cahya ditampi mangga Mang Cahya kalawan ucapan bismillahirrahmanirrahim pita anu mata kahalangan tepangna Kang Cahya sareng Siti Mada Ulfah digunting bismillahirrahmanirrahim ya disanggakeun digunting ka mertua Teh Siti Mada Ulfah sebagai istri tawis bingah mangga kalung melati kalungkeun ka Kang Cahya sebagai caroge. Kang Cahya maju sakedik, Teh Siti maju sakedik satu langkah. Ya. Kalawan ucapan bismillahirrahmanirrahim mangga Teh Siti maju ulah kalungkeun melati tawis bingah kasupingan Kang Cahya. Mangga Mang Cahya tunggu sini. Ya, tahan sedap. Fotografer silakan diabadikan. Tahan dulu sebentar, lami diterang awal. Para kos, ya, mangga Teh Siti Mada Ulfah salim kacaro ke? Iya. Kang Cahya salim ka mama, ka mertua. Teras panginten ka apak mertua. Teh Siti Mada Ulfah ka payun sakedap.
Salim heula ka apa mertua? Sama mah. Naon? Asik naon, Pak? Apa sareng mama? Kan kaya ke saka payu. Atang mah, Ipan. Salim heula mangga ka sami-sami beset. Mamah nak salim ka apa? Kang Asep salim ka beset. Alhamdulillah panganten pamaget sareng panganten istri maratos sama-sama menuju pelaminan. Yeah.